Selamat malam. Selamat bertemu dengan saya. Siapa? Perkenalkan. Iya. Nama saya Aurel Hermansyah. Aurel Hermansyah. Ingat cantik. Nayaga. Iya. Apa? Aku cantik kan? Ya, cantik. Terima kasih dong. Ya. Nayaga. Ya. Kumaha dara mangmang sadayana. Aya pangesto. Rupa-rupa dulur aing. Eju. Pipina meuni kembu. Di mana meuli pipi kitu? Ari pipi mah lain meunang meuli tapi ti kodratna ieu mah ciptaan pangeran. Ari kodrat teh syah lieur. Bajuna warna berem. Uing ge di imah boga 20 mah baju kita tara dipake-pake. Ieu mah boga hijau ge meuni aguy. Dasar sia tukang ngarumpi. Ngambek. Di mana meulina ngambek? Boa gelo ieu mah. Boa gelo sia Boa gelo manekor. Huntunam di sagede kitu. Di mana meuli huntu kitu? Di beja dia mati kodratna. Irungna meuni bekah kitu. Di mana meulina? Aur ka tetangga. Muni wani ai. Eju, maju ke depan. Pengen deket aku ya. So sweet. Mawa bedil. Di mana meulina nu kitu? Ieu mah pamasihati Bapak Haji Tatang. Eta teh toko mebel Kurnia teh. Kaya. Boga kantong, bawa kantong. Pasti menang mau. Menilieur. Geus sadiuk hello. Geus sadiuk hello Diuk kan. Diuk. Haji Tatang, hatur nuhun, hatur nuhun. Iki kape tak lah. Nyawerna kureal euy. Alhamdulillah ridho ieu teh Bapak Haji. Ridho mah sareng dolar sakantenan.
kilo. Alhamdulillah hatur nuhun. Mugia panjang yuswana ageng barokah ageng milik. Mugia kagentosan kuno berlipat gana atur nuhun jajakalo. Jeung arti ieu teh. Tuh aya raja Arab tuh, kacingan itu. 5 real. Sareal nanti sabaraha ribunya? 4.000. Alhamdulillah hatur nuhun Bapak Haji Tatang, Bapak Haji Sari. Aduh. Halo everybody semuanya bro di sini. Halo hehehe. Ari maneh teu apal situasi ieu teh. Ieu teh di pesantren beleguk. Keke bro, punten bro, da abdi mah sanes santri, abdi mah preman bro. Sok sanajan maneh preman tapi kudu hate mah kudu santri, kudu nyantri. Punten bro, ieu abdi nuju ngeplay ieu demi Allah tapi demi Allah kontrol bos ieu mah demi Allah. Sarekeun mau balik lah. Sarekeun sama balik Borora hayang sare atuh saweran terus murudul mah cenghar nu aya. Demi Allah bos ye nikmat teh bos. Lain nikmat-nikmat kitu sia teh yeuh dengekeun saur pangersa Abah oge. Kumaha bos? Ari mabok haram dina agama. Teu meunang ku pamarentah dilarang. Nah hari maneh kalakah minum tuluy. Heuda ari tokona muka keneh mah kumaha bos. Sanajan aya larangan, sanajan aya katerangan agama tapi salila tokona muka keneh mah rek iraha eureuna atuh bos. Karunya atuh bos ieu tukang minuman nu kieu teu dibeulian mah teu bisa dahar bos demi Allah. Teu karunya bos da uing mah karunya. Sanajan uing mabok tapi hate mah Hello Kitty bos. Aya rasa kemanusiaan bos. Komo ayeuna beres loba di PHK bos. Ayeuna kuring mah keur putus cinta bos demi Allah bos. Teu nempo tukangeun aing aya naon? Teu nempo tukangeun aing aya naon? Teu sieun bos. Belum kadi sia. Naon bro? Dibedil paing. Dibedil sia paing, diterede sia. Di botol ajig jagoaing ka dieu. Aing sieun oge kejang euy. Abong keur mabok sia. Keamanan. Mane ngamankeun naon bro? Aing ngamankeun dangeuna. Sangu jeung sajabana. Ieu. Ongkoh keamanan. Ongko divisi ngamankeun tapi geuningan gawena teu balik.
Nah kabeh kieu ieu teh nu aya di nagara urang teh rek iraha aman santosana rek iraha majuna atuh ari loba oknum keneh mah bos. Lah montong dikeprokan aing teh lain japati. Ngadukung belagu. Maca ngeprokan teh teh satuju. Oh gitu bos. Heuh. Oke, terima kasih, thank you very much. Xie. Ayeuna maneh wajib diamankeun aya pihak berwajib di dieu tah. Bos. Yeuh nya. Polisi mana anu wani newak aing? Jenderal mana anu rek newak aing? Tentara mana anu rek newak aing bos? Nah, batu rumahnya di tulisan botolna teh aya tulisan Cipas Regal, aya AO, aya Ara, aya Amer. Yeuh, tingali rata-rata kabehanana aya alkoholan tapi ieu baca tah. Naon eta teh? Alpukat. Ieu teh jus alpukat, bos. Sia. Ari mana eta linglung ngomong jiga nu mabok kitu. Aduh bos, demi Allah di jalan liur teh bos ai. Naha abdi teh naik ojeknya di Bandung ka Ciomas ka dieu Panjalu teh ka pesantren Sirna Rasa. Abdi teh da tuh hayang nyobaan. Kumaha? Hulu dihandap dina step, suku di luhur, datang ka dieu nginum ieu, aduh demi Allah bos, jangan. Geus aman kena aman. Premios ya weh nya, kitu bos lah rek di dieu heula aing mah